Al-Quran Surah Al-Baqarah atau Sapi Bikang dari ayat 74 sampai ayat 76. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Abdi nyalindung diri ka Allah tina godaan syaiton anu dilaknat. Summa qasat qulubukum min ba'di dzalika fahiya kal hijarati au asyaddu qaswah. Wa inna minal hijarati lama yatafajjaru minhul anhar. Wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhul ma'. Wa inna minha lama yahbitu min khasyatillah. Wa mallahu bighafilin amma ta'malun. Tuluy sabada kitu hate maraneh jadi tareuas lir batu. Malah leuwih teuas ti eta. Sedengkeun saestuna tina batu mah aya nu curcor jadi walungan. Jeung sabagian deui barilah sarta tidinya kaluar cinyusu. Jeung sawareh deui aya anu urug awahing sieun ku Allah. Jeung Allah moal talingeuh kana saniskara anu dilampahkeun ku maraneh. Afatatma'una ayyuminu lakum wa qad kana fariqum minhum yasma'un. Fariqum minhum yasma'una kalamallahi summa yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. Naha maneh wahai Muhammad, beut kokomoan teuing miharap sangkan maranehna tumut ka maraneh. Padahal sanyana ti antara maraneh teh aya anu ngadenge kana pidawuh-pidawuh Allah, tapi tuluy ku maranehna dirarobah sabada kahartieun bari jeung maranehna nyarahoeun. Wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna. Wa idza khala ba'duhum ila ba'din qalu atuhadditsunahum bima fatahallahu alaikum liyuhajjukum bihi inda rabbikum afala ta'qilun. Jeung upama maranehna papanggih jeung anu ariman, pokna teh kaula sararea oge geus ariman. Tapi upama maranehna ngariung jeung komplotanana mah pokna teh
Naha Arandika beut nyaritakeun ka maranehna saniskara anu ku Allah geus didawuhkeun ka Arandika. Sabab ku kitu teh engke ku maranehna dijadikeun hujjah pikeun ngadakwa Arandika. Dipayunneun Pangeran Arandika. Naha Arandika teh teu ngagunakeun akal. Sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir.